Heran serang penasaran nanya aki.
Bileh na sim kuring danget ayo na sasat dongkap tumorojog tanpa larapan. Henteu masihan iber ti angana, sana segitu aki. Memang teu dapat agan kitu pisan pamaksalan aki oge agan. Ukituna bilih leres aya kapentingan puara pentingna, nyamang geura uningakeun. Kunana kini judu repot aki. Deng cakra maksad agan deh. Sumuhun aki. Astagfirullahaladzim. Aki Ahmad langsung istighfar barang ngareungeu omongan ti tamu. Menyakitu deh nyisari jeng Nyi Euis teh ngagebeg reuas. Pang-pang nama Nyi Euis nuti heula 8 poe katukang. Kungsi tepung jeng deng cakra. Rai paik teh ayeuna gering parna sakumaha katerangan tigan uhbi. Batak pantes ngegebeg jamah malahan mah salila-lilangan mencerong wekagan uhdi. Neng Euis, Neng Cakra teteu damah pang cenah geuning Euis. Muhun saurna aki, temal Euis lalaunan najan miak keuheul jeung ambek oge ka majinisna. Tabuhun ngegebeg reuas. Ari ngadenge beja. Ayeuna ayeuna Deng Cakra keugeuh tingparna. Teu mang naon tuang putra jaga. Aki Ahmad tumanya dan Uhdi bari jeung Karyana. Berak-dak we di beja. Teun yen pisat katangna pasti dinyate. Deng Cakra langsung gering. Diubar aber kaditukaye taya hasilna ug nepi ka anjeuna ngalempreh nu aya awak anger panas bari jeung mineng sasar nyamat-nyamat ngarap Euis nyebutkeun Euis gancang sumping Euis gancang ka dieu. Longok akang, Euis akang hoream netepa hoyong tepang. Kitu pokokan Deng Cakra mun geus sasar teh nyebut-nyebut ngaran Euis anu kapicang camburang jeung peuting. Kapi eling ku Deng Cakra, ceuk paribasana peuting kapi eling beurang kapicang cam teh lain bobodoan. Kesaban mangsa tug nepi ka kageringanana. Rengse ngadongengkeun kaayaan Deng Cakra saperti kitu lajeng Gan Uhdi nyarios kieu. Ku kitu napa nu ngundanget ayeuna mah Kaneng Euis? Mugi kersa angkat karorompok we, karompok apa ngalayan pun anak. Ulares-leres kaedanan kalelebaan ku salira geulis. Dari anak karebari pinuh ku pamardih ka Euis. Bunga huleng para mitra salila-lila Euis harita
barang rengse ngabandungan sakur caritaan gan Uhdi. Najan kumaha keur eulis mah ngarasa bingung teu mangitungtung, susah nutaya papadana. Ari kajinisna nyata kaden Cakra mah ngarasa watir, ngarasa karunya mun nyata mah ayeuna keur gering parna, bari mineng sasar, mineng nyamat-nyamat ngaran manehna. Nanakeun nu nya-nya bogoheunana. Karunya mun teu dilayad, karunya lamun teu diteang teh. Tapi deuih najan kumaha ngarasa keuheul ku sombongna. Keuheul ku umaingna ka Den Cakra abong kena beunghar. Abong kena sagala aya sagala boga. Apanan meni siga nu nyacampah naker, meni siga nu ngahina naker bari anggapanana sagala rupa perkara. Asup soal cinta bisa dibeli ku dunia barana, bisa dibeli ku harta bana niloba. Ingat kepala bahdinya bet muncul perasaan kehe, datang perasaan antipati ngerasa ambak nutaya ala bedana kaden Cakra. Numatak ngerasa hoream oge para mitra, kudu ngadatangan atawa nganjang teama. Numatak harita teh nurut kana kahayang atawa tema pemandangan dan Uhdi mangsa ayeuna manehna dina jero hatena embung. Kumaha anaking Nyai, bena kersa atawa henteu ngiring sareng apa ayeuna ka Burujul? Ngalayan pun anak nunuju teu damang. Ok nagan Uhdi semudu mareuda pinuh ku pamenta. Eulis masih keneh ngaharuk semu bingung. Anaking pok geura jawab ku hidep atuh. Nya kumaha pamadegan hidep ayeuna teh cing sok-sok kadinya? Geura jawab atuh kadinya kumaha cing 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 cing. Rek itu rek ieu oge waler terus terang. Sok Nyai waler. Bijaksanana keur nyaritana Aki Ahmad ka eulis. Maklum najan kumaha Aki Ahmad geus bisa neuleuman kana eusi hatena eulis. Nyai raku kumaha oge pamadegan atawa sikap eulis? Mending kenalkeun we ka dinya is, ulah dipake pikiran dijieunna bingung teuing is. Misari oge nyarita kitu pedah apanan eulis kalah ngeureuk bae, kalah ngahuleng bae, bangun ngarasa bingung teu mangitungtung. Eulis ngareret ka sari sakeudeung ret ka Aki Ahmad kalawan tok. Kumaha anak ieu? Nyakin anak api, nyakin anak saya, nyakin anak kebangna abdi teh. Eulis menta bonggolongan ti Aki Ahmad, lantaran ku ngarasa bingung pohara dina mangsa ayeuna. Kepikiran apa poe keunakeun. Aki Ahmad kalah kakeun. Eta mah kumaha hindep bae, Eulis kumaha pihaleunana anyaki. Mari abdi bade ngarate abdi teh ngaras poe ki ngaras dina keur aki lalayanan eulis ngawalon sorana ampir ti karing ka iya na mah kumaha kumaha oge eta mah kumaha hidep wae anak gan memang alus da mah hidep ayeuna teh ka ditu bae heula. Nyatana kabulujul, najan salol, asana taya salah. Nah, upama hidup ngalaya deulah ka Den Cakra. Rek itu rek ieu garitos dilayan ku hidup mah apa nanti ngadatangkeun ka panasaran. Kitu da anaki. Pokna Aki Ahmad daria jeung ngebrehkeun kawijaksanaanan. Kitu nama pantes lantaran najan kumaha. Ngarasa watir ka Den Cakra nu kabejakeun gering parna. Alatan kaedanan ku eulisan. Eulis tetap bangun anu masih keneh bingung malah saterus nama eulis. Malah ngareret kanyisari. Numaha tiditu nama menta pamangih nu jadi sobat. Atu dikumahaan kitu kunu jadi sobat gancang we nyisari ngawalon. Ari cekuring mah ieu memang taya salahna. Pama eulis nepungan heula ka Den Cakra layad deh ku urang is. Sugane ari tos dilayad mah Den Cakra bisa gancang deui damang sakumaha biasana. Tah kitu ceuk sobat hidep oge anyaking.
Cing, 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 kumaha hidup ayina sanya nate cing, cing, cing. Dariana keraki Ahmad nyaritana bari nungguan kaputusan atawa kasanggupan Eulis. Eulis sahan harita sasat kada merdi sangkan daek nalayan netelakeun ka pihak tatamu ngayakinkeun kaayaan den cakra kumaha kumahana. Lantaran Eulis tacan gemleng sagemlengna saha paramitra sakumaha kumahana can gemleng pepikiranana hayang leuwih yakin hayang leuwih tetela numatak harita netep seukeut nakerpok nadeitungannya. Agan abdi hoyong langkung yakin haleres den cakra danget ayeuna teh nuju udur. Bener leres pisan Neneng. Kanggo langkung ngayakinkeun hayu ayeuna mah urang karo rombok apa? Bingung lah. Biheung kumaha pokona mah? Wa kaayaanana atuh upama henteu dilayan ku Neneng. Eta naha tos dilanongan atanapi teu acan Agan? Najan gan Uhdi ngapakeun oge Eulis Ani tetep poe nyebut Agan kagan Uhdi teh. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Dan terus dibantun ke mana-mana munyak itu dan cakra teh udur bae. Syai bae Neneng. Nya manawi upami parantos dilayat teh mah ku Neneng. Pun anak tiasa damang deui. Dan teu apa sasar wae nyebat-nyebat cenengan Neneng. Ku kituna apa merdih mugi Neneng luntur kalbu lejar mana kesangalayat heula pun anak itu barang salol masuk. Mas engke Agan bade kumaha upami abdi parantos ngalaya den cakra. Ya eta mah teu langkung Neneng. Utami ayeuna mah asal Neneng kerasa sumping we heula. Kanggo kapayun mah nya kumaha engke we kumaha saena. Kumaha Neneng we? Apa mah moal bade maksa-maksa bade kitu bade kieu oge. Teu langkung salira Neneng. Upami kitu mah nya teu sawios-wios ayeuna abdi. Bade nyarangan juragan ngalaya den cakra. Aduh hatur nuhun Neneng, bagja apa teh bagja? Bagja, bagja, bagja. Gan Uhdi pohara ngarasa bunga heunana. Kuayana tetela geninga Eulis teh daekeun milu jeung manehanana. Keur ngalayan ka den cakra nu ayeuna dina kaayaan Gringparna. Hatena gede harepan susuganan den cakra bisa gancang cageur. Bisa jag-jag waringka sabihara-bihari satu tas ngalaya deulit teh. Anu matak meni marah maina karebu dina paroman jang Uhdi teh. Henteu camerut teuing, henteu baeut bae saperti tadi. Tur ayeuna gede harepan kana bisa cageur deui den cakra teh. Susuganan we ubar mujarab keur den cakra. Nyaku ayeuna bisa tepung jeung Eulis teh.
Ari Eulis harita terus we nyarita ditujukeun ka Aki Ahmad jeung Nyi Sari. Aki punten ayeuna abdi bade mios nyarengan ka Ganuh di kaburuju. Kamanetelakeun kana kaayaan den cakra. Mugi-mugi aya dina kalancaran. Mung wayahna Aki ulah ka mana-mana. Saya tunggu heula ieu rorompok satu acara abdi wangsul. Kumaha kinten kitena Aki? Yeeh, nyamangga Aki, mangga. Aki moal bade baha. Aki sejatumut kana kapalai salira nening. Muga-muga segala rupa aya dina kalancaran kalayan hasil maksud bageun. Keun Aki siap sadia keur ngajaga di dieu mah. Nuhun upami kitu mah ka abdi ge tenang Aki. Bagja malihan gireh Aki luntur kalbu lejar mana. Kersa ngalaksanakeun kana kahoyong abdi. Rek kanisari bari pokna deui Eulis nyarita. Sari wayahna antir kuring kaburujul kumaha dae. Nama kitu daek sagala malah mata dina ge. Dina henteu diajakna ge kuring teh hayang nganteur. Mata kayu we dibarengan is teu kudu salempang lah. Nyisari bangun nu atoheun diajak ku Eulis teh. Geus kitu mah Eulis jeung Nyisari turun kaburuan nuturkeun Ganuh di harita teh. Terus asup ka jero mobil teh geleser mobil maju ka kulonkeun. Mengkol ngaler malah dina waktungan sakideung geus jauh ninggalkeun lembur Sudiplak. Satengah jam ti sanggeus Eulis Nyisari jeung Ganuh di lumampah. Jebul teh aya nu datang si Horenggan Abdul jeung Bu Ena. Hadena atuh salian ti Aki Ahmad anu aya teh para mitra di imah. Eulis oge nini isih jeung Pak RT kabeneran memang bieu nini isih jeung Pak RT kakara datang. Punten lepat ya. Salian ti Aki Ahmad nu aya di imah Eulis teh oge aya nini isih jeung Pak RT Eulis na teh aya paramitra. Para mitra anu mulia ngan kaburu Eulis eulih harita teh eueuh manten. Aturan agan kumaha da mang? Pangestu Aki sawangsuna Aki. Alhamdulillah Aki ge nuju sehat agan. Atur nuhun atuh. Sok ngajak sasalaman ka Pak RT bari pokna Gan Abdul nyarita. Kumaha Pak RT da mang? Pangestu agan. Nuhun tos sumbing sareng ibu geuning aduh. Pokna Pak RT ngareret ka Bu Ena. Bu Ena imut tebari pokna. Memang aja abdi teh ka dieu Pak RT margi emut wae ka Eulis. Mun ka mana geuning teu aya Eulis teh Pak RT? Ulanggung uninga mah ieu teh Aki sungguh. Si abdi mah nembejol teh. Pak RT nunjuk ku jempolna ka Aki Ahmad. Paneuteup Gan Abdul harita teh atuh jeung Bu Ena ayeuna mah manco ka Aki Ahmad. Malah bakatingku ngarasa panasaran gagancangan tumanya kajinisna kalayan Daria Nakr. Kamana pun anak teh Aki? Numawi nuju kaneng ieu. Naon teh? Teu kedah salempang sareng Hariwang margi Eulis teh aya kapriyogian heula ka bujul agan. Lawan Aki Ahmad kalayan tenang. Ngajan Aki Ahmad nyaritana sabiasana. Tapi teh burung matakna gebeger den ke Gan Abdul katut Bu Ena. Kutan nuju ka burujul Aki. Angkat ka burujul teh ka mana? Laras agan muk margi ka dieu na mae teh aya nu sumping nyatana teh Ganuh di nyusulan ka ning Eulis. Supados tiasa kacana ka ditu ka bumina margi aya kapriyogian kalintang penting na saurna teh. Aki mugi Aki kersa nyebatkeun ka aya nu saleresna. Aya kapriyogian naon saleresna pangna Eulis? Angkat ka lembur burujul teh. Ngaso heula para mitra anu mulia. Ngaso heula ngaso. Thank you.
sadaya nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Gan Abdul harita nyarita. Nah, naon kapentinganana gan Uhdi nu saleresna panganyusulan si Nyai Teh Aki? Boh bui enah pon kitu di gan Abdul bangun upanasaran naker. Ngeunaan eunitna eulis. Pang-pang namah keur Ibu Enah meni hayang geura bisa jonghok, hayang geura bisa panggih jeung eulis. Bu Enah geus hayang ngebrehkeun sikep anu gede perhatianana, gede kanyaahna kanu jadi anak tere. Ditanya ku kuduaan babarengan, henteu ngangkekeun deui ngan barabat we harita keneh. Ku Aki Ahmad didongengkeun kaperluanana gan Uhdi. Prangna eulis dibejakeun aha satarabasna utama namah ngeunaan kaayaan Den Cakra. Anu cenah mah henteu damang wales kalayan sasar bae miharep bisa panggih jeung eulis. Aya deui ngaran anu disebut-sebut Iwati eulis saurang. Tah kitu kapriyogian gan Uhdi teh agan. Nyuhun eulis teh name angkat tadi tu. Munyaosan pamaksanan gan Uhdi sanaos kawitna mah da abot. Nanging neneng teh teu burung we keur saeun margi panginten hawatos kana luyu teu damang agan. Pokna Ki Ahmad saterusna sabadareng sing ngadadarkeun ka aya nu sabenerna. Oh saring sangsaha kadituna Aki. Kalaresan aya sobat si neneng nyata neneng sari urang ci urur. Nuju amengan ka dieu nya teras we neng sari nganteur ka eulis. Awatos teuing atuh Den Cakra Aki. Pamikitu mah panginten Den Cakra teh kaedanan kupun anak. Oh, manya kitu ge rupina agan. Emang leres agan lah pangna Den Cakra teu damang wales teh. Taya sanes margi kalaleban ku tuang putra. Eta ge sanaos didanongan kunaon-kunaon obat mah obat. Balitos angkat kaditu ka dieu sagala nanging teu damang keneh bae. Balihan mah langkung parna. Aya deui nu disamat-samat lintang tina ieu jenengan eulis. Nya sanaos rada wegah ka hegan Uhdi cenah. Poe jalan sanes anjeunna teh maksakeun angkat ka dieu. Sumuh nyeuseulan eulis. Aki itu agan. Pok Bapak RT nerangkeun leuwih jentre kana kaayaan Den Cakra jeung ngeunaan datang nagan Uhdi. Rumah raja nyusulan eulis. Gan Abdul manggut sababara kali tanda nu ngarti jeung nanyakeun. Kana naon nu dikenalkeun ku Pak RT. Ngan ayeuna manehna ngarasa bingung. Naha mending nungguan wae datangna eulis tiburujul atawa disusul. Ngarasa kalian bisa ngayakinkeun kaayaan Den Cakra nusanyana. Ngan para wargi alantaran atuh ngarasa tacan apal kana kaayaan nu sabenerna. Lantaran masih kene baluweng jeung poekeun keur Bu Enah mah kana obrolan antara nu jadi salaki jeung pihak Pak RT katut Aki Ahmad. Poke Bu Enah tumanya. Sanes apanana saha atuh salaresna Den Cakra teh? Sareng aya hubungan naon antawis Den Cakra sareng si Neneng teh? Den Cakra teh jajaka putra nagan Uhdi ibuna. Urang lemur murujul teh. Kaitang jalma pada ngajenan pada mikah serap didinyana mah. Nya Den Cakra tos lami miharep ka eulis dina hartos aya geter-geter ka cinta. Bari aya maksan bisa ngahiji rumah tangga. Unganya ka eulisna nolak. Mungeun dikawin ku Den Cakra teh. Gan Abdul nerangkeun kana kaayaan nu sabenerna kalayan Daria Naker. Atuh beuki tamah panasaran keur Bu Ena. Bari panitipna masih keneh mureleng ka Gan Abdul anjeunna tumanya deui. Utang teh kitu nya apana? Memang gitu pisan ibuna. Etah nah kantos kitu sepuhna Den Cakra nu jenengan Gan Uhdi teh ngayakeun lamaran ka dieu. Dina hartos muguhkeun pamaksanan putrana. Dadu bubu we malah lain
bisa kali dua kali, malah aya tos tilu kalina. Nanya kitu si Nyai keukeuh nolak, keukeuh alimeun. Rupi alesanana? Aya alesanna mah da can aya maksud we cenah ke rumah tangga. Najan kitu ku apa bisa katoong eusi hate si Nyai. Anu sanyana tetela kalayan yakin. Ceuk pangrasa apa mah yen si Nyai teh teu bogoheun ka dencakra teh. Nyarat atan panolak si Nyai ka anjeunna. Sigana mah geus ngalantarankeun hatena jaheut. Nu saterusna jadi pikiran kaedanan nepi ka brekna teu damang. Dina soal ieu apa ge memang teu bisa maksa ibu. Najan kitu ari harepan mah nya. Moga-moga we si Nyai bisa ngantir kana kahayangna Den Cakra. Moga-moga we ku ayeuna panglayan si Nyai ayeuna ka ditu. Ngalantarankeun Den Cakra bisa cageur deui. Ok nagan Abdul pinuh ku pangharepan. Aki Ahmad jeung Pak RT, para mitra jeung nu sejen nu aras sarua harita. Araya didinya. Pating arungut we ngabandungan kana caritaan Gan Abdul. Kitu nama sarerea ge sapamadegan. Sasatna panuju kana naon nu dikenalkeun ku Gan Abdul. Najan kitu upama teama Eulis tetep nolak. Hal eta sagemlengna kumaha pamadegan Eulis bae. Da puguh ngeunaan buriat mah apa nanti bisa dipaksa-paksa. Keur bu enah para wargi sadaya ngarasa sugema oge hatena. Ku ayana katerangan harita teh sakitu jelasna ti pihak salakina jeung Pak RT Katut Aki Ahmad. Ngasoheula para wargi sadaya, ngasoheula ngaso. Sugema oge hatena. Ku ayana katerangan sakitu jelasna ti Gan Abdul jeung Pak RT Katut Aki Ahmad. Malah beuki panasaran ayeuna keneh hayang niang netelaki. Pangarah leuwih yakin kana kaayaan nu sabenerna kumaha Den Cakra teh. Lumatak Bu Endah harita keneh usul. Apana kumaha upami ayeuna keneh urang susul ka ditu ka bumi Den Cakra ka Burujul? Sajabi ti abdi panasaran hoyong terang hoyong tiasa jonghok sareng si Nyai. Etang-etang ngayakeun panglayad we kanu teu damang. Sumuhun buktosna ka Den Cakra apana? Kumaha tiasa henteu? Ih, memang kitu pisan hadena. Nyaba mah satuju wae nganteur kana eta kepala ibuna. Tur memang oge. Apa ge panasaran kana kaayaan Den Cakra? Nuhun atuh pamikitu mah. Hayu atuh ramios ayeuna, apana? Hayu ibuna. Lajeng para mitra sadaya Gan Abdul amitan. Kaki Ahmad jeung ka Pa RT Katut Nini Isi. Atuh Aki Ahmad sapara kanca memang teu kababotan naon-naon. Sarerea ge nya tujuan pisan. Nyages kitu mah harita keneh Gan Abdul jeung Bu Endah. Gagancangan kaburuan sup asup ka jero mobilna. Teukung silila ti harita gerung dihirupan. Geleser maju sakedeung oge. Geus jauh ningalkeun lembur Sudiplak.
ngajug-jug ka lemur atuh kebat kakalerkeun. Nyaksian saha deui para mitra Gan Abdul jeung Bu Ena harita teh para mitra sadaya nya eta ngadatangkeun perasaan sugema oge para wargi jeung bungah keur Aki Ahmad katut Bapak RT mah. Gan Abdul taya didi atuh harita teh oge nini isih nu masih kene cangcaya nu matak sanggeus ku mobil Gan Abdul eueuh mah ningalkeun eta lembur geus jauh ningalkeun maranehanana. Harita nini isih pok we nyarita ka Aki Ahmad. Akina naha nya kitu? Oh, nyi Enah babalik pikir teteh. Ih. Kajembona mah memang kitu. Ah, kuur geuning siga taya urut-urutna deuih. Kulan jalan asana ge yeuh. Pahareng-hareng atau papasiaan. Nyani nina masih kene cangcaya kitu. Aki Ahmad ngareret kan ini isihnya kitu deui Pak RT oge. Ngarasa heran para mitra. Atuh para mitra sadaya ku kekecapan ini isi harita. Waktosna seep. Wika dieu heula para mitra kaum dangu carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani. Ye dongeng para wargi karangan Koswara dina bagian ka 35. Ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae ka sadayana. Mangga